Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun baraya sadaya. Tepetot-petot sim kuring ngadoakeun ka sadayana. Mudah-mudahan sehat salalawasna, dipasihan rezeki anu barokah, dipasihan kanikmatan sadayana. Nah, kitu palawargi sadaya. Sim kuring bade ngadongeng. Ngadongeng bahasa Sunda. Ngadongeng gitu. Dongengna caritana dongeng si Kabayan. Mung Macul. Gitu. Si Kabayan Mung Macul. Ceritakeun dina peuting wanci nu peuting. Si Kabayan teh diajak macul ku si Abah. Kabayan. Isuk mah urang macul ka sawah, da sawah paculeun gitu. Ari si Kabayan teh kan jelema nu males, nu unik tapi cerdik gitu. Duh, bah. Lamun macul mah sim kuring teh kaula teh sok nyeri cangkeng, bah. Teu kuat macul. Wah, cuk si Abah teh. Mane budak ngorang geus nyeri cangkeng. Abah ge kolot-kolot. Ketol we kana macul mah gitu. Wow. Pokona mah teu meunang hanteu Kabayan, isuk maneh kudu ngilu ka Abah macul ka sawah. Si Kabayan teh mikir tah sapeueuting. Kumaha carana isuk sangkan urang teu jadi macul gitu. Akhirna si Kabayan teh meunang ide tah pas jam 3 subuh. Wow. Jam 3 subuh meunang ide manehna teh. Oh, nunaan bung-buahan anu seungit di sisi sawah dina rungkun gitu. Anu seungit-seungit teh aya ganas, aya limus, aya nangka. Bawa tah si Kabayan teh subuh-subuh teh. Si nangka jeung limus jeung ganas teh sumputkeun kana rungkun anu belah dieu rungkun hiji. Jumputkeun deui anu ka rungkun belah dieu ganas hiji. Jumputkeun deui rungkun anu belah dieu nangka hiji. Geus kitu teh semputkeun dibuni-bunikeun si Kabayan teh. Balik we si Kabayan. Tidinya teh atuh guher we sare si Kabayan teh da meureunnan tunduh sabeuting mikiran kumaha carana sangkan esuk teu macul jeung si Abah gitu. Nah, poe isuk-isuk nepi ka isuk-isuk ternyata si Kabayan teh masih kena ngarengkol we bobo. Kadang kumaha carana supaya besok supaya isukan teu macul gitu. Ayeuna si Abah teh amok. Cokok di tajong imitna teh ku si Abah teh. Hayu sebebel. Urang macul. Si Kabayan teh horeja atuh ruas tah meureunnan da keur tiba-tibarana sare kulantaran begadang ditajong imitna ku si Abah ruas. Gurubug teh. Nah, si Kabayan jadi semangat kana macul. Apan lamun teu gawe moal dahar. Gitu ceuk si Kabayan teh jawabna ka si Abah. Nitu atuh si Kabayan jeung si Abah teh ka sawah. Tah, ka sawah gitu. Geus dugi sawah, si Kabayan macul karek ge tilu pencugan, tilu kencongan gitu. Si Kabayan geus ingus. Bah, asa bau-bau limus ieu teh. Wah, cek si Abah teh. Limus di mana Kabayan? Da di dia mau utang ka limus. Cek si Kabayan teh, nyan bah. Ieu asa bau-bau limus ya. Wah, mana sok ka mana karep tangkal limus di mana di dia mah daeuh tangkal limusna oge cek si Abah teh gitu. Gerabah bener ieu bau limus. Atuh si Kabayan teh ke sakedap bah karungkun belah di hiji we. Pek teh diteang teh nyaan we aya limus. Atuh dipurap we limusna teh. Ku si Kabayan jeung si Abah teh. Wah, bener alus Kabayan maneh mah irungna kapanggil aya limus di dieu gitu. Nah, tos kitu tos seep limusna macul deui karek ge tilu paculan si Kabayan geus ungas-ingus deui. Nah, kitu langsung ingus bah
asa bau-bau ganas ieu teh. Wah, ganas di mana? Kabayan datang ka naon ge jauh tuh, soal limus mau beladi tuh cek si Abah teh. Manya aya ganas di dieu. Nyaan asa bau-bau limus. Kayak ngerasa kedeng bah orang teang. Asa bau-bau ganas kayak ngerasa kedeng orang teang. Ari di teang atuh bener we da aya ganas dagereun kumanehanana panes pukul jam 3 subuh disimpen di dinya dina rungkun gitu. Atuh dipurak deui we ganas teh kakarek ge meureunnan genep kencongan tadi kencongan kadua kencongan ganas. Dipurak we jeung si Abah si ganas teh. Tuh seep teh. Ayo kebayang urang acul deui atuh era geus na ieu paculeun lega keneh kieu ari hayo we beranghakan mah cek si Abah teh. Ayo bah urang macul deui. Acul deui eta jeung si Abah teh si kabayan teh. Kakarek di tilu kencongan si kabayan geus teh. Naon kabayan? Geus deui cek si Abah teh. Bah, asa bau-bau nangka ieu. Wah, nangka di mana? Dan nangkana ge can baruahan kabayan tingalikeun tuh tanggal nangkana ge. Cek si kabayan teh, bener bah ieu bau-bau nangka ieu. Gitu. Bau-bau nangka. Tapi tadi kayak mana halus na irungna euy. Pas ganas aya ganas, pas limus aya ganas. Coba teang kabayan dina rungkun atuh di belah mana? Nah, teang si kabayan teh tah kana rungkun teh. Nya pogoe da aya nangkana kan tadi udah tos disimpen teh di jam 3 subuh. Atuh dipurak deui we tah kakarek yang beureun sabarang salapan kencongan, salapan pencugan tah si kabayan teh geus murak ganas gitu. Geus murak nangka limus ngeseep, ganas seep, terus nangka juga seep. Si kabayan ngajakan deh, hayu bah urang mancul deui. Irek anggeus na cek si kabayan teh akhirna malik si kabayan jadi semangat maculna tah. Ari pas katilu si kabayan katilu kencogan si kabayan geus deui. Naon deui kabayan? Bah. Naon? Ieu asa bau-bau naon kabayan? Asa bau-bau maung cenah. Wow. Bau di mana kabayan? Bener bah. Asa bau-bau maung ngadeuketan beki bau ya bah. Wah, si Abah teh ngadeg-deg tah ruas teh meureunnan tadi pas naon irungna alus gitu. Pas aya ganas aya, pas aya nangka aya, pas aya limus aya. Aya maung. Atuh sieun meureun si Abah teh sieun aya maung gitu. Hayu kabayan maneh mah da alus irungna tadi ganas aya kan akhirna lompat tah si Abah teh lompat jeung si kabayan teh. Ayo kabayan bae isuk di macul mah. Tah tetulus sieun maung teh padahal mah ekol-ekolan si kabayan. Nuhun Assalamualaikum warahmatullahi